Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah taala. Limpahan karunia kepada sadayana. Khusus ka ibu-ibu pengawasan sadayana anu dina ieu majelis taklim dan begitu juga kepada sahabat yang spesial yang dimanapun berada. Mangga ayeuna urang ngajengkeun deui kana hanca anu paratos pamarintah kangge. Bismillahirrahmanirrahim walayasma'u ahadun bi'azmil fadlik walayasma'u jeung moal nguping moal ngadangu saha ahadun hiji jalma bi'azmil fadliha kalawan kaagungan kalawan agung fadliha kautamaanana itu salawat wayat rukuha sarang ninggalkeunana hakana itu salawat janten hiji jalmi maksudna teh kieu moal ngadangu hiji jalmi kana kaagungan kautamian salawat wayat rukuha jeung ninggalkeunana terkecuali mutahawwan mutahawanu anu ngahina anu ngalalaworakeun bidini kana agama. Jadi tina mal ngadangu kagunganana eta tina teh shalawat subhanallahnya shalawat mal aya agungna kautamaanana jeung ninggalkeun kana shalawat malahan kapali dituna upami tos kitu sok tahawan naon tahawan teh menghinakan atanapi oge ngahinakeun moporekeun bidini kana agama upami tos kitu mah atuh gigit tuan pira oge aha antuk mana teh nyaeta teu sae kana agama kumargi shalawat anu gaduh peran ageung tina shalawat Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantes deui kepala kitu nanti tahawan. Nyaeta bakal ngahinakeun gitu. Malahan sareng kamari kan umpami ayeuna tahawan teh eta janten aya syiar. Syiar aguh. Tapi pemita salawatan yang segera berdikah soksi pulidinya eta rasa teh salawat makan gitu edek ngartos dek dengartos badai kusu badai tegusu eta tetep kengigat jalan gitu eta salawat beten serang ibadah-ibadah nusanes tepartos nah tepan kurang teh kedahu kusu kedahu kusu gitu upami nawak deui sapertos peribadahan-peribadahan sanes nyana tepang sunat tapi dikir nah upami salawat bade ngartos bade dengartos bade usu bade tegusu tetep kenging gajah komo kitu mah bari jeung resep bari jeung sim naon kana rasa aduh. Nah, komedi barijeng gitu mah. Itu yang tersedia yang pertama salah. Itu aku mah. Santeras nana teh kumaha cenah atuh ieu teh. Watasin mah cenah sareng kedah nyaikeun nana kana eta shalawat matluban eta teh anu disupri. Aitonya kitu deui. Nah, sing sae teh saya salawat tak urang mah kieu ada empat pihak naon istilahna teh anu dimaksud saya di dieu teh relatif nyaekeun sora nyaekeun hate itulah kung utami terus deui musalsalna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu musalsalna.
Nah, eta di hantawisna nu sakedikna hayang salamet. Maklubat disupri cenah kitu. Disuprinya sakerasna teh terus kitu teh kumaha? Mana bila maklubat lima ruya karena ayat riwayat Ibnu Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam ida salaitum di mana mana salawat arancin an laya kafau kataula pasinu mangka kudu sing aralus kudu ngaraluskeun as-salata kana maca salawat ngaluskeun nya atanapi bade ganjang bade henteu bade nu tadi teh bade khusyuk bade henteu bade leres bade henteu gitu salawat pasinu mangka nu teh pasinu di dieu teh kalimah fil amar ari hartosna fil amar teh perintah kudu harus kudu ngaluskeun mararane as-salata kana salawat gitu. Fa innakum mangkasanya nyanaranjeun la tadarruna eta henteu pada nyaho la ala kana kaarep-arep dalika itu salawat yu'ridu eta bakal dipintonkeun cenah kitu nya alahnya kakaula gitu sanyana salawat teh eta bakal dipintonkeun kakak kakaula teu salawat teh janten sanes karena seseorang tapi salawat mah karena kangjeng rasul kangjeng nabi itu nya eta teh tadina perkawis nyaekeun di dieu ka deh perkawis nyaekeun beratus aya hiji nyaekeun kana mana dua nyaekeun kana suanten kitu nya nyaekeun kana rotif teu maksudna sae kana suanten luhur di dieu kana nyarungna teh dina sagala rupi amalia bade salawat bade nanaon upami secara deket, no? Tenggel deket, no? Memang ada gini gusti Allah mah asal ningali kena hati na we jeung amalna da urang mah hati mah bener urang mah padanya ayeuna disebut diatur tina tauhid beratos kailahian hiji na Allah teu aya di laku lampah teh lillahi taala. Kadua perkawis piki dohiria sapertosna ribadah kana salawat ya. Tapi henteu dina hate, henteu dikaluarkeun. Ku dina hate pungkul. Tarang ibu-ibu teh dina salawat? Henteu nya. Tah beratus upami dikaluarkeun sapertos ge Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Eta pikih eta. Hati atur ku aturanna dohiriah gitu. Nah, sapertos ieu pikih ieu. Nutupan orang pikih disebabna. Nah, apa upami ayeuna jalmi teu ngali pikir we wungkul abdi mah tasawuf wungkul. Abdi mah da kumaha teh we? Cariosna yo. Hiji jalmi eta ceuk jalma anu geus alus hatena kitu nya. Tataranya ngeuleupangan ka jalan. Kumaha cariosna? Tong boroning tepi ka ditu, tepi ka dieu ge disebut. Nah, si eta jadi gue naon geus lila gitu. Kunaon gitu. Pan gitu. Naon sababna? Sabab teu make pikir. Teras. Anu katilu perkawis tasawuf. Tasawuf nya tasawuf teh teh tauhid dar tasawuf. Jadi nya di tos hate. Terus teu ningali sasaha pangeunna teh. Ta anu disebat ilmu anu nyarung anu namenu tilu teh. Nu disebat ahli tasawuf teh tos ngawengku. Ilmu anu namenu tilu tos amal tauhidna tos sae kapikihanna tos sae teras deui katasaupanna tos sae ayeuna mah upami tina anggean tos nutupan aurat upaminya teras deui dina laku lampah sae teras deui hate kumandel ka Gusti Allah eta anu disebut dina maksa di dinya teh janten
dengan sakukur ninggal karena naon dalil anu neme unggul gitu. Tapi eta teh ngarujuk karena nu tilu rupi neme hiji ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, katilu ilmu tasawuf gitu nya. Bilih kete ada asal hati lah teh ngan sok aya bukti natina hate teh nya eta amalia upami iman buktos nanang iman mane ka Gusti Allah abdi nyumponan ibadah ka Gusti Allah teras deui tina buktosna sae mane naon laku lampah abdi sae buktos ta eta di antawisna pangeten anu tilu rupa name eta nu disebut tauhid fikih tasawuf urang teraskeun deui atuh mangga. Al hadis wal muradu sarkari anu dikarep bitahsinihim kalawan nyaikeunana bitahsinihanya bitahsiniha kalawan nyaikeunana itu shalawat ayatia yen tangalakonan si jalma as-salata kana ngaos shalawat bi akmaliha kalawan sampurnana itu shalawat wa afdaliha sareng kautamianna itu shalawat. Itu nu dimaksud nyaekeun salat shalawat ka ulah kieu Allahumma sholli tos we sholli ka saha dan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad jadi sebab tahsin dirinya teh tu geuning kalawan ngalakonan kana shalawat dilakonan ari ari shalawat henteu teu janten shalawatna kalawan disampurnakeun rangkeanna sarang kagutamianna eta shalawat pamin abdalil kaifiyati sarang eta tetep dina kagutamianna pirang-pirang kaifiyah kaifiyah teh cara upami saur urang mah atawa oge metoda lamun cek bahasa ieu mah kaifiyah nya eta tetep dina kautamian kaifiyah alwaridati anu kawarid fi salati dina ngaos shalawat anna nabi sallallahu alaihi wasallam katang jeung nabi sallallahu alaihi wasallam ajma'iha yen tangumpulkeunana hatana itu shalawat. Itu dikumpulkan ya sebenarnya tadi teh dimaksud dikumpulkan teh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad gitu. Eta sakitu. Itu disebut maksudna dikumpulkan teh gitu nya. Eta shalawat teh Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Seueur shalawat malahan upami bade diangikeun kana naon kodok hajat kurang, pangabutuh kurang badek perkawis kana naon istilah nanti gampil milarian usaha disababeun teras deui kana naon membahasa ieu mah geuningan di eta teh teh di rukiah ngarukiah gitu nya eta shalawat shalawat seueur saban rupi eta salawat bak sok diangge ieu sabab eta teh ngan ieu mah kurang dikiatan da geuning tongporan ieu salawat teh kitu geuningna kaagunganna teh nya urang jadi teu sak teu mangmang tina perkawis kaagunganna sok salawat kitu sok urang dihetekeun diangge kurang teh dageningan salawat mah tong boroning kusuk teu kusuk oge pengin ganjaran gitu salawat gitu cenayun ah bari malabung malabung acan salawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad gitu nya umpama kitu kitu acan eta mun ceuk bahasa eta mah meung ganjaran salawat subhanallah mohon Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Itu salawat. Mana di cana pisalati ajman hak kaifiyah tu cana jeung ari ari kaifiyah
Salawat alati anu istin batuha cenah ngaluarkeun anahakana itu salawat wa azwa jama'aha jeung ngumpulkeun anahakana itu salawat sah saikuna guru urang sadayana Ibrahim Hajar nyaeta Ibrahim Ibnu Hajar Ibrahim saikuna guru urang sadayana nyaeta Ibnu Hajar gitu. Nafa'ana muga masihan manfaatna ka urang sadayana sabab Gusti Allah bihi. Sartana itu saikuna guru urang sadayana wahya itu ngumpulkeun guru urang sadayana teh Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi. Allahumma salli, Allahumma ya Allah salli mugi nabihan rahmat ta'zim ala sayyidina Muhammadin kagusti urang sadayana nya eta Kangjeng Nabi Muhammad. Sekamari teu aya sayidinaan tapi ku sabab kesadaran urang salaku umat Kangjeng Rasul maknya teh teuing ka pemimpin urang dunia akhirat ku tepi ka teu nyebut mang-mang acan kitu nya. Sayidina teh penghormatan gitu imah keur beda ieu teh sanes pribados mungkul mangga di mamana oge para guru urang sadayana ti asatid dugi ka masyayikh ngangge sayid sayidina dah tong boroning kitu geuning Kangjeng Nabi Adam oge dugi ka anjeunna ngajanten wasilah gitu kasaha ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sayidina Muhammadin ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abadika hamba Gusti tegas nama hamba Gusti wa rusulika sareng utusan Gusti annabi anu janten nabi al ummi anu teu tiasa maos sareng teu tiasa nyerat pribados dieutkeun ieu nah hajeung teu tiasa ngaos jeung teu tiasa nyerat dituturkeun atuh pan janten kitu nya pasti dina emutan urang dina benak urang nah jelema teu bisa maca jeung teu bisa ngitung ujung itu turgen asa kulian bilik ke kumargi Kangjeng Rasul mah janten upami saur bahasa ilmah al janten alat ti Gusti Allah teh transfer atanapi oke fasilitator tukang adugikeun Kangjeng Rasul mah janten dipasikeun ka Kangjeng Rasul didugikeun deui dan menyerap oge Al-Qur'an waktu harita saha nya eta para sahabat itu teh ayana kaleresan eta Al-Qur'an didugikeun ka Kangjeng Rasul ku Kangjeng Rasul diaos langsung ngagorolang iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min sareng satras eta teh usaha di Gusti Allah langsung diseratkeun ku sahabat sareng Kangjeng Rasul kama dimaksum naon dimaksum teh diraksa ku Gusti Allah nah hal geuninganan aya bahasa kieu sidik amana patona tabligh sidik kartosna ler kadua amanah terpercaya teras patona hartosna pinter tablik tukang ngadugikeun pinter Kangjeng Rasul entos selepan eta Kangjeng Rasul pinter ayatna teras tos kitu diwuwuh ku mukjizat ayana Kangjeng Rasul dugi ka ayana Quran eta nya biasa kaos ku anu kamapung sadayana Al-Qur'an beda pantes lemain lagi Kangjeng Rasul gitu janten atuh ayana Kangjeng Rasul mah ayana teu tiasa nyerat sareng teu tiasa maos teh
Datos ayat di ditu ieu keunana. Da Al-Qur'an nyalira ge eta teh upami tina ieu mah hasil anjeunna kitu ieunana teh. Baju langsung ti Gusti Allah. Dugi ka diseratkeun ku sahabat kitu. Seueur mujizat-mujizat anu sanes lah eta mah diantawisna kitu. Diantawisna. Biling, ketekan sok biling senaros genah matu pan kuningan nabi umi cara kanjeng rasul tanya hari nabi umi teh nabi anu teu bisa masa jeung teu bisa ngitu. Nah ieu mah buktosna teh kanjeng rasul dugi ka aya Al-Qur'an amaliah anu sanes dugi ka ngabuktoskeun kana sadaya keur peradaban jalmi hirup dugi ka di dunia kieu sadayana nya buktos ya. Tina ayana Al-Qur'an gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Numetik maharasna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ala sayyidina Muhammad abadika wa rusulika nabiyil ummi. Wa ala alihi sayyidina. Adi mah ditamihan wa ala alihi Muhammadin wa azwajihi ummahatil mu'minina wa dzurriyyatihi wa ahlil baitihi kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Sugatan eta we bungkulnya selawat teh ning aya deui kieu. Janten hiji tawis seueur selawat teh nya. Bila mana aya selawat kitu, dininya mah eta kitu selawatna. Oh, pan syukur ning selawat teh. Gitu. Ya di antawisna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikal nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi sareng kak istri-istri kanjeng Nabi Muhammad wa ummahatil mukminina anu janten ibu-ibu na jalma-jalmi anu mukmin cenahnya ummahatil mukminin teh ummahatil mukminina anu janten ibu-ibu na jalmi anu mukmin wa dzurriyati sareng pirang-pirang dzurriyah naon dzurriyah teh naon dzurriyah teh turunanana putra putri cicitna nya dwi kaina sok disebut habaib habaib dia upami istri mahab habibah upami pamegat mahab habib atau nabi habaib upami habib mah mubrat upami habaib jamak atau nabi oke okay, syarifah syarif syarifah eta habib eta nya syarif atau nabi syarifah upami ngadangu aya syarif atau nabi syarifah berarti eta habib keturunan kanjeng rasul zuriat disebutna. Ade duria teh bu rupi-rupi aya anu sae akhlakna aya anu han kumaha wes patos urang kitu biling teh ada ieu mah habib ada ieu mah habib ieu mah dituturkeun salah ya salah kadenya beda habib ulah ulah urang teh ulah dituturkeun ari nu teu sae mah anu sae nah urang teh ngan upami teh mah eta si habib ega lakukeun teu sae nu batur di palingan umpamanya eta habib teh lakuanana mah kurang ya Allah rabbi nya nah di eta jalmi teh ni kitu ngan ku urang habib akbar habib akbar nah eta lakuanana mah ku urang teh di tangbedan nya ngan duriana kadé ku urang mulai dikieukeun boromadu duriah nabi urang teh nya atuh kengeng urang teh kadinya mah naon margina margi anjeunna mah aya pangraksa di ateunana engke di naon ti akieunna engke upami urang mah moal ieu ngiring we kana laku lampahna urang mah cilaka adi anjeunna mah aya pang ieu pangjagi nya
sarang tekengeng deh upami ayam ka Habib, yuk keturunan Habib. Terus urang teh percanten teh. Naon cirina kana Ibu? Naon cirina upami keturunan Habib? Tinggal ieu di turunan mana? Sina apal, upami teu apaleun. Ah, waduh, tong. Habib. Ya, enggak waduh eta mah kajajanan nya pilih ieu. Pilih. Margi. Das pribadoske maka sanes guna naon secara ya seperti sarah habah ini kesok pada kantos di dia ya dongkap teh nanya kata teh saya keturunan nawan sok sian lepat di nanalika engke ayah nu dongkap eta keturunan Habib gitu ya keturunan Kanjeng Rasul gitu nya hek aja nate kalau saat anu teh sae dan kitu mah pan ieu nate kadang dugi ka istri disuhunkeun mu teu teh upami jeung beda nate kitu tarang taros bet ieu keturunannya juga musal-sal nanti juga ke Kanjeng Rasul pun terang kan ah mangga gitu kurang di nyiapkan kan upami nu teu sae mah teh kenging gitu jeung naon margina sok sieun kalepatan gitu sok sieun katipu gitu. Eta we ka guru nya ajeuna teh dong kadongkapan teh nyuhunkeun ieu nuhunkeun zakat ari zakatna hoyong sabaraha Bu atuh minimalna cenah 15 juta cenah kitu nya 15 juta. Hari kuring teh jadi sahur kuring teh lain kuring teh lain mau dibere ngan hayangnya homola tingsok ngusal salna di tes nya di Ciamplas teh ku wajar cek hari aja lepas teh tangan gitu cik ente reuh ti marga mana lamun aja ti marga apal marga na sok sebutan ketika aki aja teterangun ente. Aduh, enteng cenah. Hayang zakat nya cenah. Kumaha eceuk hadisna ari disebut zakat? Keturunan Kanjeng Rasul haram narima zakat. Ari ieu mah teh zakat. Eta mah geus kamana beuli kitu. Aduh, ya mun eta ni sekak eta. Ya terus kitu teh ngan kieu we karuwi kaulua en. Kaula mah cenah nya. Ieu mah dek sodako, da apal kita di kieu teh lain tabajib, ya dek sodako nya pasien teh daku aja da teh sajuta mun teh mah ka sajuta setengah hari itu. Ya sajuta pribado sa sigana da mun teh mah 50.000 paling gede kitu nya. Eta kuantifikasi sajuta, nya sajuta ku aja da teh. Ya ieu mah sodako we. Heh, teh. Ya tah nya orang tak sedia dan kita mah dijajaleh siang yang dek di bukan kayak gitu nya ya mah diaten kan we oh kata ah sok jen gitu nya margi kan upamitas gitu mah darah rokap betul teh para abai para teteh upamitas ah kesila betul sakit tu panginten mangat mana nemeteh dugika solawat nemeteh solawat naon ya teh solawat bumi tak solawat bumi teh ayah dugika dinya geninganan iya nanatnya nya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abadika wa tasliqa nabil ummi wa ala adi Muhammadin wa aswajihi wa ummatil mu'minin wa dhuryatihi wa ahil baytihi kama salaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Dikadinya nyata selawat ummi tebu ya. Anggap disawab Alhamdulillah kita amin mengaku orang ada kagusti lahir alsan dan selain mugia sing jantan kiparo kana saban bukti kelepatan dosa kurang sadayana kurang sadayana muga sing ditemukan tina balai diparatkan rizki ditetapkan iman sama rizki di baru kami mungkin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.